seniman jeung seniwati, urang sasarengan deui itu meunang magelaran. Urang beudeui, urang manggung deui, bakti ka nagri ku seni, mung garang mitokeun deui karapan. Kedap antosan ulah wa munukasya aluna alah aduh wajah jang ibarkeun bewara ka sakumna balarea pun sakun wa hapun wa ngedakeun usuk atra kalut ngalabri der gedih geura ramekeun bramiang geura paapakeun bur payung geura bukakeun umul-umul geura bariskeun yo atuh urang papa umbul-umbul mancu saestu bandera Watangara warna-warni pulas. Oh,
pajajaran ngalambang ke kaabungan. Sampung ngapua kemanggung apaga mega awang awang burdu selo baju nang barapai sawidak reku sembut reku nyaman padi dan itu penting kahangan mega malang rintong sagede papatong renetet sagede bambarana tarik patah bumi istetiang rintong siga kuda lompat awak lalu jeng lembut awak kan juragan paparin Yuswa wirehna dina dinten ieu baris kedah ngahibur wa teda tarina mah teu bisa datang nampung ieu mah kapentok cacarekan ka si Kasep di mana si Kasep si Menak si Kanyaah di sepita deureuh hayang dipangkaukeun tah ayeuna geus cukup kana waktu nanging kana mangsana urang laksanakeun tapi asa karareueuh kua sorangan dihareup pamajikan acan datang wayah ieu Gusti nu agung kua teuing kalangsung kamari baya kitu da dihareup eueuh janur-janur acan aduh eta jigi lalang sieun soso lodotan daya ucing jadi kalungan colok ke kiri, colok ke kanan. Hei, teman ini terluan alat. Titi lalang aja, sosok lolotan. Ayah ucing, dadi kalungan. Colok ke kiri. Hei, kena ya. Si kaplok ini ada sorangan. Hei, sabuk di mana bete ayah? Ya lo. Aduh. Sabuk di mana sabuk? Dia tengok ayah di mana?
Waduh, my darling, eh, kesini sayang, kesini aku pada malam yuk. Alah, ah masya, alah, ih, ah, aduh, alah, aki olah sakudut ah, aki olah labah, ucok ngalat turgut, holang ngalat turgut. Aduh, alah getah, alah getah, aduh, datang batang deh. Hopula, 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 tayaga, hopula. Hop, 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 ala, au! Aduh, ya Allah, Gusti Nu Agung. Cek aike lamun joget heung nempo. Eta teh leueur atau teu. Bah, pat bakat teh ku sumanget, bah. Da di pahaji ya di ayah Bu Hajah Ida be peuting geus ngawea cenah bah lamun abu jeung abah kaul cenah rerikong korongan aya dicecep kuno 100.000 tah ayeuna ayeuna urang peta lamun lamun bohong bah doakeun sina kawin deui nya bah ih na aye maneh montok itu era ieu era era lamun saeutik mah lamun mere mah nya tarima we ulah nolak rejeki udah siapa gitu oko era-era tepangan heula jik ke pelaminan tepangan heula jik wajana apa aja selamat rekaman hei reka mana ayo mana abalah mana iya abalah mana itu di no pelaminan di palih payun aduh ini udah jauh yang diatur non man diatur beratur aduh abah rencangan abah jok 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 nepang genera gitunya ala lau lau aduh lesok tepangan heula sadayana aduh ala wow sok lamun geus ka dieu lamun geus ka dieu kela bah kela acan ala sok sok ka dieu lah ah, aduh, alau. Oh, gue suka dihela, suka dihela. Kela acanya cepat, acanya cep. Aduh, ala. Hop lah, hop, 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 hop. Lain, kuring rek nanya, kemane? Mane datang kadieu teh boga pangabisa rek kaul. Hah. Bah, mulai ditanya uing mah. Erek naon sok. Erek joget bisa. Erek nyanyi bisa. Erek mencuk. Ah, amari geus salaki batu dipencuk ku aing ku gaprung. Ih, dari kitu. Geus we joget nya, joget. Bahaya joget ah sugane Pak Haji, Bu Haji ka pararayun di keluarga besar sadayana ka pararayun. Heuy sok sok cik enta lagu mojang priangan gitu ya. Sok keprokel atuh keprokel keprokel lah. Sok mojang priangan cenah ka payun geus. Lala. Terus
cangkeng omeket. Dah siapa potah teuing cek urang ge ulah potah teuing. Heeh, bah aduh pangemekeun cangkeng. Aduh aing mana Gusti ngagawekeun pisan ka kulo teh. Cik bismillahirrahmanirrahim. Anu dinu cangkeng geura pindah ka ampun. Aduh. Siapa malah nyagerkeun siapa? Adon. Ih, kali-kali hayang diganong gaya anyar nu diganong teh geuning alah. Eh. Maju eta maju, maju. Mundur teh mundur, mundur. Lain ngodahun geunik. Ah, marukan kumada mal dijual 50. Ih, geus nepangan araraya ka harareup. Ah, bah. Teuing bah teu ngarti ah urang mah. Rek balik ah. Ih, nasok gunungan gitu ai maneh. Heeh ah, da kumaha atuh nya? Ah, potong. Cik eta jeus salah kudu jeus eta jeus urang-urang eta jeus geura sakeudeung mah geura sok geura rasukan ka harareup geura. Alah, siap. Tangan ke atas, goyangkan badan, cok, cik cok klik Bandung cik lo citer, loska kelompok pasar tar kulen, cik cok klik Bandung cik lo citer, loska kelompok pasar tar kulen, ya waya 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 eta waya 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 eta ibu hajat. Payunan ya waya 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 eta waya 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 bapak haji anu mana pada pertama daku cinta bapak haji anu kadua sareng ibu haji ya waya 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 eta waya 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 ibu hajat anu mana ya waya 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 bapak hajat kapayuna pada pertama hayang disawera heula lamun anu kadua hayang disawer deui mingis atuh mingis ka dieu aduh alah yeuh cocok ka dieu ka dieu aduh alah sok ka darieu ka dieu eta waya waya aduh ieu sabu cocok ka dieu cocok kelapa. Eus, ka dieu ucu, kasayangan abah. Ah, bah. Ini ka mana? Ah, bah, eus ya bah. Da kumaha dilila. Disakeudeung, pasti sakeudeung. Da heueuh panginten ti abah meureun. Abah jeung ampu meureun abah hukul. Heueuh, ti abah saparangaca acara mapak meureun. Heuh, isa da sakieu buktos. Nah, kitunya isin di dieu mah seueur seniman gitu mohon. Hei, bah terus kumaha urang dahar? Lain dahar. Tah ada dahar wae maneh. Urang sungkeman, urang pamitan, ya barangkali urang tunggangan Raja Wali. Hayu tuh bah, hayu ah, hayu bah, hayu. Heuh, sok sok sok. Heuh. Aduh, sok sing benar, sing benar urang sungkeman, sing benar. Sing benar, sok urang sungkeman, sarare urang pamitan. Ya barangkali urang tunggangkeun kanu Raja Wali. Sok. Aduh, menihara rese pisan Gusti. Sok ah urang sungkeman urang pamitan tuh bah. Sejamunten kayang agung ka Gusti. Mama suci, mama lisir, ambu lisir, sejarik mami ita. Beral kasep anaking geramiang gara tunggang kena Raja Wali jajabku ayun ambe.
buka rembong. Ya bahasa prapanca mungkin sana pihatur dedagung cukup lembur jambar asyam terisena babil usir kakirangan pra kasip anaki gerami yang gerat tunggang di jawali jajab kusolawat.